Nah, iya Pak Bos. Karena satu kena pamajikan Pak Bos. Kena. Ayo jeung awewe urang ge jeung lalakina. Naon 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 ieu naon. Ah, biasa biasa. Eh, anu punya urang oge ieu. Pak Bos, ieu. Ah, hayang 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 Pak Ustad. Ya, Je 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 je. Dia lah dia lah eh dia lah dia lah. Je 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 je. Buku kan je. Naon? Viral ya. Dia lah dia lah. Dia lah lagi. Ulah kayak Ketua pemudanya Pak Bos, ulah ieu ge. Urang lain lain emosi tapi amek urang rek saramet oge. Heeh, rek kalem urang ingat tetep bisa kalem. Mau pangayana loba jalmi, mau pangaya Pak Ustad aya, hayang dinyungkeun pokona mah supaya jentre ieu permasalahan. Satuju. Ah, kitu mah. Mana Pak Ujena? Je je. Balik ke aja aja itu. Mana Ujena ke? Dia lah, moal ka jero, moal ka jero, dia lah, dia lah, dia lah, mau, mau, dia lah, dia lah, dia lah, mau, mau, dia lah. Nya, nya, ngartos, ngartos, tapi kalau hayang kalebetna babarengan. Ulah ulah ka sorangan-sorangan, hayang babarengan. Hayang mau ieu teu? Uje mana? Buru-buru. Je. Dia lah, dia lah, ulah ka Pak RT, RT jeung Pak RT Pak RT. Enak ya. Ah, jeung jeung RT kayak gitu. Sok sok tinggal. RT, Pak RT. Bereskeun Pak RT ah. Saya kira Pak Eka. Aman, Pak Eka. Pak Eka. Can pasti masalahnya. Dia Pak Eka lah. Pak RT ya. Orang-orang di jero, orang di jero. Oh, nyaman teh aya, orang yang Pak RT. Orang di jero Pak RT. Itu kan. Oh, aya tuh. Aya tuh, Je. Buru-buru. Kalau ka jero dia lah. Dia lah, dia lah hayang babarengan. Hampura lain. Pak Eka, Pak Eka ti tadi. Oh, sakieu. Eh, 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 eh. Bang, aja, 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 aja. Eh, sok pipiluan sia. Tuh inget tuh umur tuh. Dewasa tuh. Dewasa, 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 dewasa. Hargaan, hargaan, hargaan. Selamat, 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 selamat. Adanya hamburannya. Persembahan dari istri tercinta. Persembahan dari istri tercinta. Bulan yang lalu ya. Tolong hargai usaha istrimu. Karena ya, karena. Moal gelut heula ieu teh. Peluk, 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 peluk. Iya. Selamat ya. Selamat, selamat. Sekarang ada kejutan yang nomor 2. Aktingnya luar biasa.